kompas. Maka tadi jadikan ibok, tadi jadikan barometer. Allahu nasha wa sabnahum bihurubi. Naon? Sia lamun aing ngersakeun sarwa aing nyingsa ka sia sakumaha-kumaha. Ku dosa-dosa sia. Lamun sia dosana zina sarwa jeung umat Kanjeng Nabi Lot. Na dumling moal henteu ku aing disiksa saperti Kanjeng Nabi Lot umatna. Lamun sia buang kawarah ka Gusti Allah, ka ajak Allah. Dele. Kaum samo, dele. Kaum Ad. Teu saeutik. Nu ku aing baheula teh disiksa terus-terusan. Ieu ku ari Indonesia sia geus. Mabok ambalaya di Indonesia awas ya. Cek Gusti Allah. Zina ku ari mage sambalaya teu menutup kemungkinan launa sya'u asabnahum bidzunubi isai sarua jeung umat bahla maling korupsi terus bae awas launa sya'u asabnahum bidzunubi geus kasaksian ku urang kamari ieu tsunami beuh 200.000 manusia asa hina jasa mobil single yang imah bangunan single lenceng asahina jasa kabeh ge dunia jeung manusia seusina asahina urang neuleu tsunami gempa Yogyakarta tsunami Pangandaran gempa Sukabumi Gunung Galunggung Yogyakarta gunung deui kuari ke batuk-batuk bae gunung deui sarua bae tegoran ti Gusti Allah ieu teh ulah kejadian alam sakumaha nu kamari caritakeun ieu teh tegoran ti Gusti Allah Salatullahi ma'abati sobah wa masarahanim bin niyati ilan ma'la la ilaha illallah la ilaha illallah la Di barometer jang umat-umat nu selanjutna. Umat anu selanjutna model urang kuari ngajadi umat akhir zaman yakni umat Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam te menutup kemungkinan. Ketika orang terpercaya ka rasul orang atawa tenurut kana aturan-aturan rasul orang Allah tetap bakal nyiksa sakumaha kaum-kaum nu baraheul. Entak ieu ayatna. أولم يهد للذين يرثون الأرض والله أعلم بما رضي أولم يهد إمام جلال الدين ngejelaskeun yahdi teh yatabayan berarti yahdi teh bimana yatabayan majaz antaran gadieuna cek Imam Jalal teh di mutadikeun kulam yahdi lil ladzina hiji-hijina kalimah teh aya anu lazim aya anu mutadi mutadi teh kadituna anu satrop-tropna aya tropan-tropanana aya anu dimutadikeun ku ila aya anu ku lam aya anu diimutadikeun kufi aya anu ku ala nah eta kalimah-kalimah teh teu meunang sambarangan kalanjutanana oh lumantak ngaji teh lain sambarangan awalam yahdi lil ladzina yarisunal ard apakah can jelas can nyata kajelema anu cararicing di muka bumi bisukna nyen imah nyen hotel muara jasa
Can jelas kitu min badi wilaki ahli asabada. Dirusak ahli-ahli bumi. Kok masih keneh terus bae maksiat? Can jelas kitu lalakon nu baheula kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Umat tadi kumahakeun? Can jelas kitu coba kaum Samud. Anu Allah nurunkeun Rasul Kanjeng Nabi Shalih alaihi salam siksa. Apakah can jelas itu baheula teh kaum Ad? Diutus ku Gusti Allah Nabi Hud. Apakah can jelas ka umat-umat nu kuari deuleuh nu baheula? Zaman Kanjeng Nabi Lut alaihi salam umat da kumaha? Jeung nabi-nabi nu lainna tadi jadikan barometer sih. Awas cak Gusti Allah. Encan jelas gitu. Hei. Khususna ke ahli Mekah. Encan jelas gitu. Hei. Ke para kapirin-kapirin santerona. Khususna ahli Mekah. Atawa kapirin. Atawa kuari maka orang Indonesia. Nu dipimpin ku presiden. Urang presiden anu paling kurusan dunia. Oh masalah emang kenyataan aku segitu. Presiden urang tetap aku. Ah, hei bangsa Indonesia, cek Gusti Allah. Loba teuing sa Indonesia mah hei 10 Jawa. Bateuing. Hei sa provinsi Jawa Barat. Gede teuing. Hei Banten. Sabanten. Guys, cukup Sabanten malah. Wahai manusia-manusia cek Gusti Allah di dunia. Umumna sadunya, khususna mah ahli Mekah. Termasuk Indonesia lamun umum. Hei, manusia-manusia. Can jelas itu ye. Kajelema anu nyaricingan bumi. Yen imah anu kokoh. Meli imah teh lain sakadar puluh juta ratus miliaran kadituna bahkan belas miliar puluh miliar bahkan lain boga imah na hiji ya urusan imah mah geus eueuh masalah geus ieu kalakuan kuari cara ricing di bumi Allah kalakuanana meli korupsi zina judi bahkan teu percaya ka pangeran bahwa nu nyeun langit bumi teh Allah. Can jelas itu kajelema nu eta mimbadi hilak ahliya sabada dirusak ahli-ahli nu balaheula. Awas. Make teh dijadikeun iboh, teh dijadikeun barometer. Allahu nasha wa asbnahum fi hurubi. Taon. Sia lamun aing ngersakeun sarua aing nyingsa asia sakumaha-kumaha-kumaha. Ku dosa-dosa sia. Lamun sia dosana zina sarua jeung umat Kanjeng Nabi Lut. Na dumling moal henteu ku aing disiksa saperti Kanjeng Nabi Lut umatna. Lamun sia buang kawarah ka Gusti Allah, ka ajak Allah. Dele. Kaum Samud, dele. Kaum Ad. Teu saeutik. Nu ku aing baheula teh disiksa terus-terusan. Ieu ku ari Indonesia sih kades. Mabok ambalaya di Indonesia awas ya. Cek Gusti Allah. Zina kuari mage sambalaya teu menutup kemungkinan launa sa'u asabnahum bidzunubi. Isai sarua jeung umat bahla. Maling korupsi terus bae. Awas launa sa'u asabnahum bidzunubi. Mentek memehna ku Gusti Allah. Ku hari dipanaskeun heula awas. Baheula teh kaum Ad banu dibere panas teh 3 taun. Teu hujan-hujan 3 taun bayangkeun 3 taun teu hujan. Ah, hese ka dieu ka ditu. Tatangkalan geus tandus 3 taun atuh hujan. Batla luar biasa. Turun Rasul. Diturunkan ku Gusti Allah Kanjeng Nabi Hud alaihi salam dakwah pejakeun Hud ka umat
Namun hayang subur mahmurlah jinawi, percaya naulah ka batu, nyembah naulah ka makhluk. Coba kain gitu bejakeun dakwah Kanjeng Nabi Hud. Oh, terus-terusan dilelewe ku umatna. Terus bae dilelewe saeutipisan mu iman ka Kanjeng Nabi Hud. Panas makin menjadi-jadi. Diutus salah seorang ka Baitullah. Datang ka ditu ka Baitullah nu kamari didongengkeun teh ayalah kiriman teh mega mendung. Wah, bararungah majar teh bakal hujan. Ternyata angin ngeglubung. Angin muter sabada Kanjeng Nabi Hud jeung pengikutna titah kaluar. Eta kapan siksa cek Allah tuh jadikeun barometer. Awas di Indonesia. Geus cabara bulan urang dibere panas. Hujan di mana-mana eueuh guludugan jeung eueuh kilatan. Samarukna hujan bener beureun. Geus diitung ku ari di nagara geus beak sabara puluh miliar ieu ganyeun hujan. Teu nyararaho urang mah asal hujan seuri. Padahal mah ieu teh geus ditotal sabaraha miliar beakna. Lamun teu dihujankeun urang teh ku ari panasna ambuel ya puhara luar menyengat. Cirina cek ahli palak mah angin heula kilat teh guludug teh. Ieu mah hujan eueuh kilat eueuh angin. Sabarukan kumaha awas. Lamun nangtangan ka Gusti Allah bisa jadi berkepanjangan ieu panas. Tangerang geus kekurangan cai, pasokan air anu bakal ka Jakarta teh anu geus ka Jakarta ditutup lantaran untuk wilayah Tangerang ge kekurangan. Serang geus kekurangan cai ku ari mah. Kamari ieu aya rong Purwakarta di Purwakarta geus batela kurang cai. Karawang ge lamun teu ngandelkeun jati luhur mah geus eueuh cai. Allah maha kawasan ke, kumaha meureun ke, sanajan aya jati luhur wallah alam ngan tetep bae urang ngadoa mah tetep ngadoa bae. Ngan aidek disiksa mah babari jasa, teu puguh teu karuh, sadane macet. Siksa ti Allah deuk kumaha coba hayu. Tos urang ka Jawa Tengah ka ditu. Kurang moga informasi di Yogyakarta, Yogyakarta geus parah jasa eueuh cai. Tapi ieu urang masih kene leha-leha kene zina nu mabok, pemerintah korupsi terus bae nang tangan Allah. Awas berkepanjangan ieu keur ditegor ku Gusti Allah. Awas. Mendek lobakeun lah istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awalam yahdi apakah can jelas lilladzina yarithuna al-ardha kajelema nu jicingan bumi. Ieu nu mantak Gusti Allah teh make bahasana yarithunal ardo. Make yarisu matina warasa yarisu. Eta makan ngawaris. Aing ngawaris mah berarti kapan aya nu diwaris. Lamun bapa ngawariskeun ka anak, aya anak, eueuh anak mah meureunanan ka incu. Lamun incu eueuh anak eueuh aya meureun dulurna, mamang teh uah teh. Nah, eta ngaranna ngawaris. Ieu ge ku bangkawara amat sia cicing di alam dunia. Dunyana nanyeun Allah, sia ngawaris ka umat nu baheula zina, sia ge kuna zina deui bae. Nu baheula mabok, sia ku ari kuna mabok. Nu baheula maling, sia ku ari kuna maling. Maka mantak make bahasana yarisunal ardo. Ih, pohara lamun dibongkar sakalimat-sakalimatna Al-Qur'an, urang mangkat meulekeut bulu. Dikieukeun dikitukeun geus, ih, urang mah ieu macaanana bae ge ku ari geus sararese, ngadengekeun ge cangkeul. Padahal mah kurang kumaha kopi geus ngarokok geus bubur geus segala wuduk segala tetep bae ku ngadengena keun cangkel geus neuleudeui ka jam bangun deuk demo teh ka aing sia. Aduh Gusti Allah aku entah ngeta mun boga janji meureun neuleudeui jam ieu janji aing jeung jahe. Tuh ibahasa yarisuna sia cicing neruskeun lalakon umat nu baheula. Umat nu baheula dizina disiksa, umat nu baheula mabok disiksa ku Gusti Allah, umat nu baheula maling disiksa ku Gusti Allah, umat nu baheula kafir disiksa ku Gusti Allah. Awas sia ngawaris nu baheula sarua sia ge ku aing disiksa deui. Geus kasaksian ku urang kamari ieu tsunami beuh 200.000 manusia asahina jasa. Mobil single yang imah bangunan single lenceng asahina jasa kabeh ge dunia jeung manusia seusina asahina urang neuleu tsunami gempa Yogyakarta tsunami Pangandaran gempa Sukabumi Gunung Galunggung Yogyakarta gunung deui
kuari ke batuk-batuk bae gunung deui sarua bae tegoran ti Gusti Allah. Ieu teh ulah kejadian alam sakumaha nu kamari dicaritakeun. Ieu teh tegoran ti Gusti Allah, kuari panas tegoran ti Gusti Allah. Ayo siap Presiden Jokowi. Nek merubah tentang perekonomian sia. Nek beralih nu tatadina Amerika kuari dek diasupkeun Hong Kong Cina. Kuari sia dek diasupkeun Cina. Kuari berangkat ya negara teh. Hayo sia. Amerika tetap baik terus mendesak. Cina geus diasupkeun ka urang, geus dibuka lebar-lebar asup ka urang. Sementara jeung Amerika ge can selesai dolar ditaekeun ku Amerika. Tina 9 naik 10 naik 11 naik 12 naik 13 kuari geus 13,9. Geus 14. Hayo sia udag-udagan jeung aing. Berangkat sia Cina cek Amerika. Perang Cina jeung Amerika di negara urang ti perekonomian. Urang mah teh naon? Urang mah teh naon kok jadi koski? Ya sih, kok jadi koski ya sih. Kok besi meuli 2000 ngajual bursa 1000? Kok besi meuli 3000 dijual 2000? Atuh ieu mah bebeakan ka kolor-kolor. Ieu mah lain gulung tikar, gulung balik ieu mah tuh. Cina kumaha aja bae. Perang urang teh nyaho bangsa Indonesia mah kulantaran bodoh atuh seserian bae. Bodoh orang Indonesia mah. Tanyahona naon? Ieu teh keur perang Cina jeung Amerika di bidang perekonomian. Kulantaran perekonomian jadi tombaknya, tolak ukurna perpolitikan teh jalan. Perpolitikan di urang teh teu stabil. Deuk kabangun kumaha lamun perekonomianna macet kuari. Cina kakarek dibuka, asuplah ka urang produksi encan, Amerika dikatukangkeun sedengkeun bahan baku beulianna kudu make dolar. Taekeun sia ku aing, kaudag moal ku sia. Sementara hitung-hitungan anak ahli ekonomi di urang teh encan mampu. Kos kira keberadaan anak nek kumaha sedengkeun jelema nyeun pabrik di depan eta teh make duit negara sekian triliun. Nah, perpajakan anak terus melambung teka udag ku nyana. Lantaran nyana teh pajak tanah, pajak bangunan, pajak ekspor impor. Iya teh kapan kudu dipenuhi? Sementara dolar naik, bahan baku kudu dibeli ku dolar. Cina nyerang ka urang. Iya deh kumaha ieu produksi teh? Aing bali ka Singapura. Teh saeutik anu boga karyawan 8.000 nyesa tinggal 2.000. Nu boga karyawan 20.000 nyesa tinggal 5.000. Tinggal bangsa Indonesia nu teu nyaon kieu amat sih demo ka mana? Oh, pelindung di urang mah demo teh. Urang demo ka DPR, DPR ge keur puyeng. Aing boro-boro siap ku aing geus sarua bae ieu. Nah, ieulah keberadaan Indonesia seperti kieu. Nah, hakikatna mah meunang Allah keur dicoba heulana. Urang mun carita hakikat syariatna, aturanana Jokowi nu boga. Kuari keur rendek diresapel kumaha perbaiki hayo coba menteri poh ieu ganti. Teu bakal kitu-kitu kene. Namandak Habibi ngomong terpuruk sepanjang sejarah Indonesia perekonomian saat ini. Lain cek aing cek Habibi. Kamari Habibi datang ka dia. Nah, ieu keur carita keberadaan negara. Kemudian panas cak Allah hayo sia. Dik jeung aing udag-udagan sia hayo. Sia ngaluhurkeun pertanian Jawa Timur atau ditingkatkeun pertanian Jawa Tengah, Jawa Barat. Jadi dipersiapkan di Palembang, di Medan, di berbagai daerah, pokoknya ada ditingkatkan pertanian. Sebab benar perekonomian bakal macet. Kuyana geus kitu. Ieu perekonomian industri bakal macet sebab moal ka udang melalui dolar. Dolar ditaekeun ku Amerika. Hayo hayang nyaho udag-udagan. Perang Cina jeung Amerika. Asal Cina naek perang. Lamun Cina terus memaksa dolar bakal 15. Lamun Cina terus baik ku Indonesia dibere, diketeruskan naik 16.000. Jee, tadi ku baik kalau ada perangnya anak. Ayo, cek Amerika. Jee, pas gitulah perang. Beda deh jeung perang di Irak, lain deh di Irak mah. Ayo di Irak mah Saddam Hussein teh. Jee, dalam sejarah, cek Saddam Hussein. Menyaing tuh mampu sih, kok transaksi, make gitu. Inan dolar baik, ah, kau ini ditaikin Islam teh. Dolar kuari teu bisa transaksi di Irak. Meuli minyak kudu make dinar, meuli minyak kudu make dirham, uang Irak. Iran kitu kene sepakat. Boh bingung. Bingung kalah Amerika.
sakedeng nyinlah nyana perkumpulan ieu mah lamun diteruskeun bakalna negara Islam di mana-mana. Bakal terulang kembali wali sanga zaman Ki Raden Patah dengan Saddam Hussein, Islam akan tinggi. Urang mah teu jauh minyak dengan sakitu perang perekonomian. Nah, dijadikan biologi padahal di Irak teh nya ada omongan Amerika teh dihajar ku Amerika sorangan moal kuat Irak dihajar ku duaan jeung Inggris moal kuat dihajar jeung Prancis moal kuat nyeuleut multinasional hajar Saddam Hussein sebab urang bahaya ka ditu lah bisa-bisa Islam naik deui Islam nu mantak merudak sa dunia kamari mah tanpa aya nu nita spontan tuh lamun dibuka sejarahna mah gitu. Kuari di Indonesia geus tamah geus cerita Irak tamah geus beres tamah geus beres geusan tamah geus geus geusan kana kuari urang mah cerita Jokowi presiden urang eta kajian kumaha ge jeh perang Amerika jeung Cina hayo budak-budakan sia kau bisa teu sia ketika Cina terus yen naik jeung uang Cina naik yeto denang garang Amerika masih kene siap naik deui dolar. Moal kuat ka jeung kumaha. Nu mantak Cik Jokowi urang kuari mah beralih ka pertanian. Urang siapkeun pertanian. Wah, geus disiapkeun nya rada geus boga pamikiran. Ieu moal kuat. Ngudak dolar Amerika teh moal kuat. Geus urang kana pertanian. Cak Allah lain kitu. Kita ibadah atuh ka aing. Ya siang ngandelkeun pertanian teh ngandelkeun hujan. Panaskeun ku aing sia. Lain kita ibadah yang nanggal undag-undagan. Hei, bejakan para ulama nu sekeliling mengelilingi Jokowi. Kita ibadah ke Gusti Allah kita masyarakat. Ulah undag-undagan yang ke kawasan Allah. Lama dipanaskan, panas anu luar biasa. Dari India, dari Pakistan. Di tropis, tiga tropis. Allah maha segala-galan. Awalam yahdi. Apakah terjelas kejelma anu seakan-akan mempusakai bumi cicing teh nyana jadi warisan dianggap pusaka bisukna cicing imah-imah sangeunahna bae sabada dirusak ahlina nu baheula encan jelas alauna syau. Lamun tamah kaula ngersakeun asab lawung kaula ge bakal ngeunaan ka manehna siksa ku sebab dosa-dosa nawas wa naqba wa la qulubihim fa hum la yasma'un kaula nu agung teh geus ngelak geus kecap geus nyeplok kana hate-hatena jelema nu berheula manan manehanna teh iman teh manan manehanana teu percaya aju ku kaula disiksa aju nyanana henteu daekeun ngadenge kana piwuruk-piwuruk si mata daburin nah sakadar didengekeun oh dipikir henteu sakadar ngadengekeun oh dilaksanakeun henteu akhirna jadi guguyon siksa ku aing tah jelema-jelema nu baraheula teh nu mantak disiksa teh teu percaya ka aing hatena ku aing geus dicap diceplok distempel geus moal iman kulantar buah kawarah jasa. Menutup kemungkinan anu ngawariskana taneuh nu baraheula di urang zaman Bung Karno masyaallah menyatus desa Bang sampai Merauke. Bung Karno mah menyatukan umat musyawarah jeung para penggede jeung para inohong tokoh-tokoh masyarakat berbagai lapisanana politikus ekonomi jeung ahli agamana kiai diajak musyawarah yuk urang nyatu nyahiji dari Sabang sampai Merauke istimewana Bung Karno tapi kuari berpecah belah kuari ge kapan ge hampir memaksakeun sabenerna per provinsi kulantaran naon asa henteu kageroh kuari lamun Aceh kuari geus memisahkeun diri Papua geus sayang misahkeun diri kemudian Banten ke Banten selenting-selentinganan geus sayang misahkeun diri. Kulantaran naon eta? Teu kageroh permasalahanna. Henteu kageroh geus dijieun otonomi daerah ku ari mah tuh. Pelaksanaan pembangunan kumaha sadaerah sadaerahna pemasukan gede hebat beureun daerah pasukan leutik berarti saya-ayana dilaksanakeun geus otonomi daerah tapi tetep bae otonomi tinggal otonomi jalan mah tetep bae renjul bae. Geu kumaha deui atuh ieu kumaha deui.
Oh, rengenan sistem nu aya di urang anu teu bagus. Atawa manusia-manusia geus bawa kana sistem nu aya. Geus kudu dikumaakeun. Ieu mah keur nyaritakeun kabangkrutan urang. Diceplok ku Allah, komo lamun datang ka lain sekedar mabok, lain sekedar zina, lain sekedar korupsi, bahkan manehanana kufur teu percaya ka Allah. Ieu diceplok ku Gusti Allah. Asal geus karar itu dereukeun cak Allah launa syaa'u asabnahum bidzunubi siksa ku aja teu nutup kemungkinan cara umat nu baheula jaga ku urang tina siksa Allah urangna babalik ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala tilkal qura tuh kampung tuh negara tuh kota allati maradzikuha nu geus dicaritakeun tadi geus kaliwat naqsu 'alaika kaulah nu agung nyeritakeun ka anjeun ya Muhammad he Muhammad min ambaiha tina caritaan-caritaan eta negara tuh dele ketika di Irak bangkawarah manusia setelah Kanjeng Nabi Adam turun di India kemudian anak baranakan Kanjeng Nabi Adam teh kemudian tes Kanjeng Nabi Adam Kanjeng Nabi Idris di Irak dilanjutkan ku Kanjeng Nabi Nuh alaihis tilkal qura tuh kampung Irak tuh negara Irak Irak utara dijitulah Kanjeng Nabi Nuh dilahirkan didinyalah Kanjeng Nabi Nuh dakwah di tengah-tengah masyarakat anu wah luar biasa biadabna didinya maling didinya zina saha anu gagah saha anu menang teu percaya bahwa langit bumi nangieun Allah Kanjeng Nabi Nuh diutus kita iman ka Allah disengsareukeun 950 tahun Kanjeng Nabi Nuh umurna 1000 tahun 950 tahun eueuh nu iman eta dakwah ya Allah ya Rabbi urang mah nyeun pondok kakarek 5 tahun eueuh nu mondok bae geus frustasi urang dakwah eueuh nu ngadengekeun bae geus frustasi dele Kanjeng Nabi Nuh 950 tahun eueuh ngan Kanjeng Nabi Nuh terus bae tabah diusir bae Kanjeng Nabi Nuh tidinya instruksi Gusti Allah nyen kapal. Nyen kapal Kanjeng Nabi Nuh. Sareng-sareng ke. No. Aing nyen kapal mah deket laut, lain di tengah-tengah negara. Siamawana kali itu kumaha jeung leumpangna kumaha? Kapal mah ayana di laut. Cek Kanjeng Nabi Nuh kula mah instruksi ti Gusti Allah lah, udah sok Allah-Allahan. Edan siamah Nuh. Geus teu dianggap tapi tetep bae Kanjeng Nabi Nuh terus-terus kasimpulan nama Nuh awas ieu umat teu disiksa saha anu iman kuatkeun Kanjeng Nabi Nuh dakwah awas siksa ieu mah bakal datang nu iman naik ka dieu naik anak Kanjeng Nabi Nuh opat Yafis Ham Sam Nakanan nu tilu asup ka laut ka parahu nu hiji Kanan mah henteu anak sorangan Kanan teu percaya ka Abah teu percaya ka Abah nama di Rasul. Ieu urang teh ieu teh diturunan tilu-tilu Yafis Sam Ham sakitu. Dijelaskeun ku Kanjeng Nabi dina hadis Bukhari. Yafis bapa urang itu Sam bapa urang itu Ham bapa urang itu. Jadi urang teh keturunan tilu-tilu Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam moal kaluar ti dinya. Arab turunanna dijelaskeun ku Kanjeng Nabi. Arab turunan bapana kadituna ka Kanjeng Nabi anak Kanjeng Nabi eta. Kemudian gatuh gaduh naon gatuh ngaranna ge tu Iran, Persia, ya eta keturunanna terus ka Turki, Cina, ieu termasuk urang, ieu ke urang lamun nyaritakeun hadis Kanjeng Nabi nu eta. Jadi kesaturunan saturunan ka dieu teu. Hiji nu teu iman Kanan, teu naik. Kanan ka dieu cak ka Kanjeng Nabi nu iman, siksa di mana? Lah, bah, siksa di mana? Aduh naik ka ditu ka tanggal kalapa. Liput sia tanggal kalapa ge. Bong, moal mah nya tiba heula ge tilok tanggal kalapa tilok liput ku cai. Ieu mah siksa. Sadunia ieu mah. Moal, bah. Kali ge lah kula mah lamun tanggal kalapa kaliput kula mah ka gunung. Ieu satu teh iman ngaranna ge. Terus disiksa teh naik di mana Kanjeng Nabi Nuh? Tu singgah na ieu gunung naon gara-garana kapal judi di dalam Al-Qur'an. Gunung Judi di mana tak di Turki
Nah, jadi ti Irak terus ngengkei kapal teh eren-eren di Turki. Tah eta lah, kuari geus diketemukan di Gunung Ararat di dinya Turki. Aya kapal Kanjeng Nabi Nuh sebelah kirina sekitar bangsa 50 meter tidinya aya masjid. Masih aya kene kuari ge masjid urut Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Geus jadi batu masjid Kanjeng Nabi Nuh. Jadinya lah kapal aya kene urut kapal Kanjeng Nabi Nuh. Jadi kapal teh singgah teh lain di laut tapi di luhur gunung. Gunung Juli. Kuari aya kene. Kuari aya kene geus dipoto urut kapal Kanjeng Nabi Nuh. Kemudian laut nu pernah gitu diberangkatkan ku kapal Kanjeng Nabi Nuh, ku dirinya make satelit. Coba laut mana? Aya, kuari kecanggihan alam, kecanggihan alatnya seperti eta. Jadi kuari mah lebar kapal Kanjeng Nabi Nuh, panjang kanjing kapal Kanjeng Nabi Nuh diketemukan oleh 4 negara. Satu negara Amerika bersama-sama dengan Arab, nomor katilu Jerman, nomor kaopat na Irak. Opat negara Mesir, opat negara ialah aduh terus menelusuri tentang kapal Kanjeng Nabi Nuh. Kuari geus dijadikeun kitu mitos. Geus dijadikeun kuari aya kapal Kanjeng Nabi Nuh, masjidna aya urut Kanjeng Nabi Nuh singgah di luhur gunung. Masya Allah. Aya dua masjid hiji di dinya, nomor kaduana di Tajikistan. Nah, jadi eta lamun urang ka ditu engke naik ka gunung bakal kapanggih jeung masjid urut Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Ke lamun urang ka Tajikistan, ka ditu ente naik ku lamun balik. Para raih bisa sia di luhur gunung. Aya tapi make kapal heli di sorot aya. Masyaallah. Terbukti ieu teh orang Amerika ingin membuktikan coba di mana sih ke Gunung Judi dan di mana sih singgahnya kapal dan bagaimana ditelusuri selama 5 tahun menelusuri eta. 5 tahun menelusuri eta, alhamdulillah terbukti. Iyalah geus dibukti-buktikeun ku Gusti Allah nyanana mah asup Islam. Kemudian loba nu asup Islam di Amerika ketika marehanna nyaritakeun tentang terbukti na baheula zaman Kanjeng Nabi tutup ku Amerika kemenang diceritakeun. Bahaya ieu. Masya Allah, mailah kercerita pilkal kuro tun negara anu bahula ahlina teiman ka rasulna. Begitu Allah ngutus Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam, umat dah tetap baik teiman, siksa ku Gusti Allah. Tilkal kuro tuh negara itu disiksa ku Gusti Allah. Nomor kedua na negara kaum Samud eta adalah kaum Kanjeng Nabi Soleh alaihi salam. Eta ngaranna Madain Soleh. Lamun Kanjeng Nabi nyaritakeun dina kitab Bukhari hadisna aya Batnul Wadi ketika Kanjeng Nabi di Dzil Hulaifah. Kanjeng Nabi teh cicing di Batnul Wadi antara Batnul Wadi jeung Yordan. Di dinya aya ngadana Madain Soleh. Lamun dina Al-Qur'an aya surat Hijr, eta surat Hijr teh eta. Tuh, di dinya lah disiksa kaum Samud teh. Lamun terus urang ka Yordan aya Petra di ditu tersisa ditinggal. Tilkal qura disiksa kaum Samud. Mana deui? Tuh, Ad, kaum Ad di mana Ad? Kaum Ad teh antara suhu di Arab Madinah, antara Madinah jeung Yaman. Belah ditu aya Ahqaf karena mantak dina Al-Qur'an aya Suratul Ahqaf. Ahqaf eta dataran luas. Dataran pasir, urang mah nyebutna gurun pasir Sahara ngaranna Ahqaf. Tapi lamun urang dina Al-Qur'an Suratul Ahqaf, Yaman. Kaum Ad di Yaman, ditinggal kaum Ad. Mantak diutus Kanjeng Nabi Hud alaihi salam, Yaman. Mendak aya kuburan Kanjeng Nabi Hud di Yaman mah osok di haolan. Wah, ramena luar biasa. Ditinggal-ditinggal para nabi di Yaman Kanjeng Nabi Song, kaumnya Nabi Sulaiman aya di Yaman ditinggalna Kanjeng Nabi Sistea. Kemudian Kanjeng Nabi Hud ya aya berbagai nabi-nabi jeung wali-wali. Nu mantak paling istimewa sadunya adalah Yaman. Sunina kuat jasa gempur ku Yahudi. Moal bisa Yahudi ngagempur eta lamun tanpa make umat Islam dicuci otakna, anak buahna teh dicuci otakna supaya menyatakan Islam seperti ieu. Jadi kena ISIS berangkat.
kuari ku Isis diacak-acak kuburan-kuburan teh. Wah, kiai-kiai terus dibeakin. Isis terus baik. Iyalah, supaya jadi Wahabi. Sebab ku Wahabi, Yahudi nginahin jasa. Ku Yahudi mah, ku Wahabi mah, Yahudi teh nginahin jasa. Net nyaplok nanaon nge. Itu hasil-hasil bumi teh nginahin jasa. Selama make Sunni, ortodok lamun di Irak mah Islam ortodok. Ahli toriko-toriko, iya bahaya. Urang teh teu meunang nyaritakeun tentang tuh Tuan Abdul Qadir. Urang teu meunang nyaritakeun tentang oh Kanjeng Nabi urang. Urang teu meunang nyaritakeun tabaruk-tabaruk-tabaruk. Yahudi teh enggak ulahkeun. Hese ku Yahudi mah melalui Wahabi. Kos kitulah ku ari asup ka Indonesia Wahabi. Syiah asup. Mentak lobalah pertanyaan-pertanyaan mahasiswa untuk mempertanyakan kebenaran kewalian Maulana Hasanuddin. Mempertanyakan kewalian, kebenaran kewaliannya Syekh Yusuf. Mempertanyakan kewaliannya Syekh itu Asnawi. Mempertanyakan kewalian Wali Sanga. Ketika orang nyaritakeun nyana wali, apa dasar kewalian? Coba lamun tahun-tahun sabaraha naon ditinggalna? Nah, ketika orang nyaritakeun Cirebon Syekh kitu Syarif Hidayatullah dideuleuk urang keramikna, dideuleuk urang potongan bangunanana, ieulah ngajadikeun mitos, maka didinyalah bakal kanyahoan tahun sekian. Maka dengan ayana kos kitu jelaslah kewalian Syekh Syarif Hidayatullah dihancurkeun kunyana supaya anak cucu urang ulah bisa nyaritakeun. Di urang tidak menutup kemungkinan bakalna Cirebon hancur, Wali Sanga kabeh dihancur-hancurkeun. Banten ge dihancurkeun. Supaya kuari mah urang masih kana bisa nyaritakeun, engke bukuna bakal dibeakeun kabeh beuleum. Rencana Yahudi seperti eta. Ulah sampaikeun ka nyaritakeun karuhun-karuhun kewalian. Ieu nu mantak jadi kekuatan Islam teh. Nu mantak kuari Arab teu kuat teh lantaran naon? Lantaran nyana geus teu nyaritakeun. Di mana makom Siti Khadijah kuari geus teu kadeuleuh? Di mana ditinggal Kanjeng Rasulullah geus teu kadeuleuh? Malah kuburan Kanjeng Nabi ge deuk dipindahkeun. Yah teh Yahudi. Yah Wahabi nurut bae deui. Neuk kumaha coba ieu? Nah, mana kuari dikempur memeh Mekah jeung Madinah. Kanjeng Nabi nu bakal diacak-acak engke Yaman heula sebab di Yaman loba ditinggal ahli sunnah wal jamaah. Nabi-nabi. Irak geus hancur, kuari Yaman dihancurkeun. Engke terus tas Yaman bejana ka Indonesia. Moncong nangus dikieukeun. Di Australia moncong geus dikieukeun. Tepat. Cikupa. Geus diukur ku nya. Ka Cikupa keun bae ka Jansakina aya citra. Aya anu ngabisiki, coba teh ka puri, ulah puri mah eueuh teh puri. Puri mah aman eueuh nu zina, eueuh nu mabok. Eueuh di dinya mah. Aya ge anu eta doang ngesian 50. Ka ieu di urang teh geus di berbagai sektor di luhur geus di si Wahabi walaupun hayang nyaho. Di kepemimpinan Jokowi ieulah kadeuleuh rapuhna, nu mantak dipaksakeun lah NU dengan Agil Sirot kudu naik di sadajan sabaraha miliar kudu bae. Urang lamun nyaritakeun kitu bakal ngabukakeun tentang keberadaan Indonesia. Kunaon sih bisa memaksakan aya bergaining jeung ieu. Sebab naon keur memperjuangkan kewahabian jeung kesyiahan. Dicaritakeun soge, maksudnya kuwi mah hati-hati ka hareup. Lain lalaga dia mah. Terus dipaksakeun padahal mah NU mah lain kos kitu kuduna atuh. Tipe NU mah lain kos kitu kudu tawadu. Kuari ge tawadu, ngan tawaduna kuari mah tau warna duit. Jadi lain tawadu asli. Nah iya kuduna asli na NU mah tawadu DPDP. Kok kuari main kos itu? Lain sekedar lain nyaritakeun tentang keaiban NU, tetapi keberadaan NU seperti etalah dipaksakeun ka jeung kukumaha ge. Sebab naon? Aya nu diperjuangkeun di tubuh pemerintahan. Supaya Sunni Yerusalem. Jadi dihancurkan lalaunan. Wow. Lebih jeli ahli-ahli Allah amanta ka biblot pigi deuk bae. Tapi babi musajan anu nyarahoeun gede kumaha ka hareupna. Hayu kula mangan sakada lah atuh nyaritakeun keberadaan kos ieu bae.
sekadar supaya nyahobe abeh urang hati-hati anak urang pasantren-pasantren geun sigade abeh engke tetep bae kuat perang-perang masalah geus kuy cenah kieu perang masalah ya perang bae teh perang bae ieu ulah kitu cenah kieu kula jang kawin-kawin heula sia deuna saya mikiranna kitu bae sih mikiran hulunu leutik bae hulunu leutik hulunu kula bae ingat mikiran hulunu leutik sok ingat ka jelema ku boga pamajikan opat boga pamajikan opat ye tangan ku nyana diatur caknya nanti akhirnya pokoknya mah asal giliran sia datang ka imah aing ka dieu kayak siap balik isu, kayak dia datang. Jadi awalnya lu datang. Sebab ayah-ayah mah kan buka pegawaian, dakwah teh, dagang teh, dan lain sebagainya. Gis ya kudu nyaho. Saya datang ke waktu na masing-masing. Guys, itu persetujuan pemajikan wabat, oke. Okay. Gara-gara no, iya tah, hulu-hulu letik. Jadi inget baik tung-tung nama. Di situ baringana barang-barang penting dapat urut datang ya penting ya. Kemudian di teleponnya terdatang. Kasih aja lah pentingnya terdatang ni. Penting kedua giliran anu biasa anu kedua ya. Terdatang ni lah. Sial ini spargal kita terdatang cutnya nanti. Lukati luka terdatang ni lah. Ah majikan luka opat beberapa datang ya terdatang ni lah. Masya Allah cutnya nanti si punon kiki tu. Opat ko opat na. Teu datang hiji-hija aja. Salarial dia saja. Langsung nyana. Pas aya nu ngariung di leungeur eta ngariung. Kabeneran nyana ditah nyambut. Nyambutnya. Dulur-dulur sadaya geus ka si nyambutna manusia jeung ngan nyana nyelipkeun urusan nyana. Itu biasa tanya ki pudol ya mun kitu penceramah. Ya dan nyelapkan urusannya mak, caknya nate ya, kulama ayu urusan sambutan langis beres ya nya, ngan iya makie setik mah, dulur horenganan eta pamajikan ngaladenan salaki ganjaran anak saru aja ngabunuh Yahudi 70. Lamun pamajikan ngaladenan salaki berarti saru aja jihad fisabilillah ngabunuh pamajikan 70. Bel, eta lamun sakali, lamun salila hiruk berarti alajur dabe Yahudi. Ima kerja kita gede jasa ganjaran anak. Eta pemajikan opat ngadengekeun BKB di majahnya orang gede tak ganjaran. Geus bae bali ka imah tah pamajikan datang. Assalamualaikum. Yeah. Dia datang ye enon. Kula mah kabita ngadenge tadi kakak nyarita. Teh kira cenah ye 70. Sakna ganjaran anak. Atuh ayo rasa sare. Beres lah kalau melantaran iya mah tuh beres kalau balik ya kalau bisa bodoh tuh balik mah balik terkebal datang deh nuhi jadi assalamualaikum waalaikumsalam enon ya kade tadi kalau ngadengnya cina 70 selalu yang mehan Yahudi ho bener atuh kalau malah iya mah hitung-hitung jihad bah. Ayo gis beres luka dua luka dua balik luka tilu datang deh assalamualaikum waalaikumsalam enon ya penting-penting ada. Kula ngadenge tadi kamita ajaknya na sarua aja ngabunuh 70 Yahudi kula ge hayang hayo atuh hayo berangkat deui bere eta nu kaopa dipaksakeun ku nya aja ngomong jaknya na bae hareng lain Yahudi nu pae aing tuh gara-gara nu leutik inget pae kadinya aduh jaknya na lain Yahudi nu modar aing isuk ka rumah sakit teh. Masya Allah, akhirnya kita kudu obat-obat. Hiji beurang teratur. Ngan lamun hiji kurang ya dua lah masalah lah. Ngan teratur lah seperti ini hijikan gitu atuh. Temang modar jana atuh. Masya Allah tilkal kura. Itu negara-negara nu tadi diceritakan tiaku kaulah diceritakan kanjeng Muhammad tina ceritaan-ceritaan ahlina itu tadi kanjeng Nabi Nuh kemudian itu kanjeng Nabi Soleh kemudian kanjeng Nabi Hud umat tadi siksa Al-Aqab
Nah, etalah kanggil lebih lut Yordan. Yordan terus ke belah itu urang neuk ngitu ka mana ka arah kitu Palestina. Didinya antara Yordan jeung Palestina, didinya teh naik kadinya tah. Eta teh aya tanah anu dibalikeun ku Gusti Allah, handap jadi luhur-luhur jadi handap. Tandus hideung ku ari ge. Teu bisa didatangan panas nu di pager ku negara Yordan. Eta kanjing Nabi umat, kanjing Lut umat nak siksa. Mantar kanjing Nabi Lut dari selamatkan kugusi Allah. Yordan teh tinggal lompat ke Palestina selamat kanjing Nabi Lut. Dan pamajikan anak korban. Tuh lah orang nyeritakan tentang hidayah. Kanjing Nabi Nuh anak nate iman. Kanjing Nabi Lut pamajikan te iman. Kanjing Nabi urang mamang nate iman. Kanjing Nabi Ibrahim bapak na sorangan te iman. Ya Allah ya Rabbi. Mahal hidayah. Tilkal kulo negara-negara nu tadi diceritakan Muhammad ku kaula diceritakan ka anjeun tina caritaan-caritaan tentang ahlina anu buang kawara nurut ka rasul na siksa teu menutup kemungkinan umat setelah eta ge mun teu nurut ka aturan-aturan rasul disiksa Indonesia geus sabar kali disiksa. Nuta tadina Jawa, nuta tadina Banten jeung Sumatera ngahiji kuari jadi pisah lantaran Gunung Merapi. Jadilah Selat Sunda di dunya teh. Eta teh siksa, terus datang ka dieu kamau. Tsunami teh anu mun kurang kuari. Eta teh siksa, masyaallah kan. Geus sabaraha ieu urang jutaan manusia nu tersiksa. Kok teu dijadikeun barometer? Teu dijadikeun ibroh si kurang teh. Apakah can jelas itu umat nu baheula disiksa tanjakeun ku ari nu batak Tasik Malaya galunggung disiksa tanjakeun kunaon eta kredit ditanyakeun kredit eta teh ahli-ahli kreditnya teh urang dinya urang kitu urang capaku terus urang ah tanya kredit nu mantak eta kamari ieu kitu padang eta padang teh dibelebeskeun ku Gusti Allah datang ka ku ari wallahu alam kumaha gunung nimpah negara eta. Datang ka kuari sabaraha ribu manusia. Kunaon eta tanyakeun padang emang kumaha kitu padang? Ya Allah ya Rabbi, eta nu mantak Aceh disunamikeun di Aceh kulaon. Ganjahan nu luar biasa dikirim ke unggal negara. Lewat Merak, lewat Singapura dan lain sebagainya beuh datang ka kuari. Nu ngaran ganja di naon kitu ngaranna? Di dinya di Aceh jadi sorangan. Masya Allah. Nuhanta kuari orang lamun dahar di Padang sing hade. Nginah keberes na tundu. Eta teh make ganja. Make ganja eta lina lawan. Jadi persediaan biasa. Jadi makanan biasa orang di Padang di Aceh. Jadi itu mah orang munamu ka Aceh. Lamun orang tengerti ka agama. Ketika masak di ganjaan. Nikmati daharna. Tekebal repes. Ganja. Jadi sorangan. Lamun urang nyaritakeun ganja di Aceh jadi sorangan. Urang nyaritakeun di Yordan eta teh kitu zaitun jadi sorangan. Jadi sorangan kula ge kaget. Ieu si sagunung zaitun barang terus naik mobil di sisi imah kubleb zaitun horeng jadi sorangan. Nu mantak zaitun ka mancanagara. Zaitun nu aya di urang geus di naon dikemas eta teh meunang ti nagara Yordan. Jadi sorangan. Mantak dina Al-Qur'an wa tin wa zaitun wa turi sinin. Wa hadzal baladil amin. Demi tin, demi zaitun. Wa turi sinin, demi gunung Tur Sina. Emang didinya terus, Yordania, Mesir terus ke Palestina gunung Tur Sina. Okas gunung Judi teh tin Turki terus ke bagai terus tilu, tilu negara eta teh gunung Judi kabeh. Tilu negara gunung Judi kos Palestina, kos Tur Sina. Eta urang di Yordan, Mesir terus ka Palestina terus eta ngara gunung terus sira kabeh. Judi sarua bae. Tanya Tajikistan, eta nya gunung Judi di dinya. Turki gunung Judi, tilu negara. Tilu negara Afghanistan terus kan itu. Eta gunung Judi kabeh. Masyaallah. Urang mah menyaritakeun gunung, gunung santri, salah hiji. Urang gunung Karang, eta loba gunung Karang tapi nu kanyahoana mah nu gedena bae. Kos kitulah di urang mah di luar negeri mah tuh gunung tilu negara.
Urang kulan-kulan nanyakeun mana ye gunung Tursina sugan kula macal cara gunung santri horenganna. Hayang kulo cek cara Tursina. Masyaallah. Kulan aja tak kagaidna ieu mana gunung Tursina? Enak gunung Tursina. Cenah hada kulo Tursina. Kabeh Tursina teh di dieu datang Yordania, Mesir terus ka ditu Palestina. Hada kulo Tursina. Oh, cek kula teh ieu mah aing lain etang, aing ditanyakeun ge. Urut nyanyi Nabi Musa mana? Oh, gerib-gerib cek nyana. Sakadeung deui. Pas sakadeung deui. Geus deket ya, geus deket. Angan lantaran penting dibajakan ya. Tak iya. Ceritakan gue nyana, iyalah gunung urut kanjing Nabi Musa. Itu mun kura turun, urang turun bisa tante. Wow, cek nyana teh jahat, didi lo bagarong. Oh, ulah itulah. Peting, kebenaran lewat karya peting. Ngelele doang, oh iya, dibajakan. Nyana, iyalah. Gunung Tursina urut kanjeng Nabi Musa ngalamun peting henteu ngajamin kaamananna sebab daerah dieu jahat-jahat keneh. Paingan aya polisi, setiap mobil aya polisi, setiap mobil aya polisi. Dikawal ku polisi. Masya Allah, horenganan kejahatan-kejahatanna luar biasa. Tilkal qura, tuh negara-negara. Ieu keur carita negara-negara anu ku Gusti Allah diceritakeun ka kanjeng Nabi urang anu diturunan rasul-rasul urang mah jauh teuing urang nyaritakeun nagara urang bae tuh Aceh jadikeun kumaneh contoh tuh Tasikmalaya jadikeun contoh tuh kitu Sukabumi jadikeun contoh tuh Padang jadikeun contoh kade ulah datang taik boyang tuh Yogyakarta kudu kumaneh tuh iman ka Allah Subhanahu wa ta'ala lobakeun taqarrub tafakkur ka Gusti Allah. Masyaallah, masyaallah. Wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wallahu a'lam.